Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu teh hiji pasal asbabut tayammumi. Ari pirang-pirang sababna meunangna tayammum. Eta salah satun ayat 3. Atuh maka ayana pulpen nang namut nu batur. Aya HP ka boleh. Ikota ka boleh. Faqdu ma'i tegasna ka hiji eueuh cai. Eta mangablu teu moal pulpen deui. Jap. Wal maradu sareng kadua gering. Wal ihtiyaju sareng katilu narima butuh. Ilahi butuh kana cai. Li atasy hayawanin butuh karena dagana hayawan. Muhtaramin anu dimulyakeun ku syara. Muhtaramin anu dimulyakeun ku syara. Depan. Anjung. Ya. Penajung. Panjung. Cok bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Oh kamari mah kaburu ieu nya. Heeh, bisa kedeung ngaji kaburu takwa isa nya. Wa ina kaburu deui takwa isa deui ba. Ulah amin we. Asbabut tayammumi faslun fi bayanil ajzi an istimal ma'i. Ieu pasal rek nerangkeun apes tina makena cai. Aya cai caina atawa aya ngan dengan alasan-alasan saja. Itu bisa make cai. Asbabut tayammumi mangkaning kudu suci rek naon rek salat, rek maca Quran, rek nyabak Quran, rek mawa Quran. Kudu wudu heula, kudu adus heula atau caina teu bisa makena. Tah sababna tilu ya. Asbabut tayammumi ari pirang-pirang sababna meunangna tayammum eta salah satun tilu. Ayat 3. Hiji faqdu ma'i eueuh cai. Caina eueuh pisapari eta mah keur di perjalanan au fil hadori atawa keur di imah eueuh caina mah. Hadori teh di imahnya. Walil musafiri tayeda kamari kadinya nya. Walil musafiri jeung eta tetep pikeun jama anu nyanyabaan. Anu lulumpangan arbatu awalin ari 4 pirang-pirang tingkah nu keur nyanyabaan ieu. Eueuh cai jang nu keur nyanyabaan aya 4 tingkah. Hiji, atuh ulah. Ayat tayaqquna ada malma yaulahu yakin. Eta yakin teh yakin si jama adama ngayakinkeun si jama adama mai kana eueuna teh halau di sakulilingan si jama. Yakin eueuh cai di sakulilingan manehana nabi ayyakuna fi bawadi di mali bawadi kaayaan fi ba'di di mali wadi. Bi ayyakuna fi ba'di li mali bawadi. Kaayaan eta jelema teh nu nyanyabaan ieu aya di sebagian pirang-pirang kitunya leuweung-leuweung tempat kesikungku gurunan berarti gurun pasir. Naik ke mana ke gurun pasir atawa naik pesawat dina pesawat murag di gurun pasir muragna. Tapi aneh jadi hirup aneh. Mudah-mudahan bisa cara kapas aya aji kapasan.
Malayangnya. Tah yakin ayo mau aya naon di gudun pasal seperti kieu mau aya naon ta mau aya cai kumaha tah lamun kitu paya tayamum mau tayamum bae si jama wala yahtaju ila talabil mai teu butuh kana neangan cai teu kudu neangan heula cainya langsung bae naon tayamum lamun kaayaanana yakin eueuh cai gambaran naon bete gambaran nyanyabaan pas waktu lohor atau waktu naon we salat aya di daerah anu nyaeta pasir gurun pasir naon sabab li annahu karna sanyana lamun neangan cai wal halatu badi adi tingkah eta hadi saperti nu bieu abasun eta teh heureuyan nya ini neangan cai nage adi tingkahna saperti bieu maka ayaan kumaha lodo ya gaya di gurun pasir kaasup kana abas heureuy nya heureuy naon anggur-angguran teh puguh heureuy ulin-ulinan hiji tah tos kedua tinggal di kitab mang ningali babaturan kedua pemberian tadi ningali wae naon HP-nya kedua cuk tungkul Mang Udin kedua alalatu saniyatu adi tingkah nu kadua eta ayu jawiza yang ngameunangkeun ni si jalma wujuda ma kana ayana cai haulau sakuliling jalma tajwizan qoriban kana ngameunangkeun anu deukeut au baidan atawa jauh ieu mah ieu nyangka sangka salah buah-buah aya cai ieu asana mah deukeut ieu asana mah rada jauh ieu aya nama rada jauh ieu teh kumaha ieu tah model kitu tah pada yajibu alaihi tolab bil khilafin maka eta mah wajib diteangan heula tanpa aya perebutan gambaran misalkan manuk recet kene sora ayam manuk cucut keur marani buating manuk keur marani buatingnya atau nempo kapala lebak gitu teh di leuweung nempo di tempat manehna mah misalkan geus garing tatangkalan ogena nempo kapala lebak tuh aya kene hejo sigana buating aya naon aya cai eta mah wajib teangan heula wajib diteangan lamun boga sangka lamun boga cipta-cipta dina pikiranna buating aya naon aya cai kudu jangan nyela wa yustaratu kaunu badadul tapi neanganna kudu sanggeus nanjing waktu liana tayamumna kenya liana tayamumna taharatun daruratun tayamumna ya tayamumna kudu geus manjing waktu sabab tayamumna kaasupana susuci darurat susuci madarat wala ta maimkan taharati bil ma'i wa qabla duli waktu jeung eueuh kamadaratan sarta kongangna susuci ku cai samemeh manjing waktu lamun can asup waktu can aya kamadaratan maka kudu geus manjing waktu wala yakfihi talabu malam ya dan lahu bila khilafin jeung teu cukup eta jalma tadi bini keduanya tingkah nu kadua talabu man nyanganna jama lam ya dan tengidinan eta si jama anu kadua teh nya nu nyangka aya cai lahu ka eta si man rek neangan cai teu cukup lamun teu diidina misalkeun babaturan teh aya sabaraan aya duaan aya tiluan atawa aya 10-an lobaannya nya aya saurang nu hideung neangan naon neangan cai anu nyangka aya cai mah sah misalkeun Abdul Latif larasaan asa aya cai cenah ieu kitu tanya cek Abdul Latifnya asana asa aya cai mah ieu sabab beda ieu aya rada hilik tiis kitu tanya buating aya niup buating jin ya biasa aya cai teu bebeja heula eta misalkeun manggana teh nya sururut ka kidu ka karet ka kulon ka wetannya ek naon neangan cai neangan cai itu bebeja ka anana henteu kieu sugan pangarsa ke ku abi pelarian heula sayhun tuna tawanya cek anak teh misalkeun sayhun tuna wias ku abdi bae wias ku abdi ieu pangpilariankeun kayaknya salik we sayhuna mah di dieu ya tanya henteu teh kitu
Jadi anak teh langsung neangan ke kidul ke kalian kawetan ke kulon terus yang ucuk cai. Anu boga sangka tadi sa Abdul Latif asana saya cai mah. Beda ya rasana. Sanggeus datang geus dari geus lila kitu tanya datang gana. Teu aya abi wih naon wih ti kidul sekian meter ti kaler. Nya di wetan sarua di lebak teh angka lebak terus teu aya cai teu aya teu mendak naon teu mendak cai sarugana teh kumaha teh cukup teh jeung Abdul Latif teu kudu naon heula kudu neangan heula sorangan atau anita deui cung teang deui misalkan mangga teh teh kudu teang deui lamun daekeun neang deui mah eta berarti diidinan ku sa ku Abdul Latif mama matina capek balik kalik bae dia na ada pentangkal memanukan tah munita mah kieu tadinya na jung teangan kalebak ka kidul ka tongo atau ka mana cai buat teuing aya rasaan tu belah lebak si gadang tu peda hejo kene tangkal mangga nya kalebak ana tadi tiang daya kawotan daya kamendukuin daya balik deui katong teu aya mama saya teh temendak oh ai kitu masuk ka tulang tayamum teh eta mah boleh tayamum tadi naon tadinya hidung sorangan teu ngidinan heula teu menta idin heula eta teh kumaha teh beja heula maka teh cukup jangsa jang mama Abdul Latif kitu tanya teh kudu neangan heula sorangan nya kudu neangan heula sorangan tawa kayfiatu tolab kumaha cara neanganana ari cara neanganana cai teh kieu cenah ye ayyab tisya roh rihlahu aymaskanahu maka kudu daek nyelidik teh naon menyelidik teh naon meneliti eta kumaha nya kitu ayyab tisya ngintip jadi kudu politik teangan sakulilingan pamondokan si jama tempat cicingna di mana basetak tendana mis tenda teh amanya tangan aya beladinya litima ayakun api lima buating aya di tempat eta tempat panyicingan teh buating aya naon aya cai na wadah teangan ulah jero imahnya menjadi imah teh mah buating aya naon mangi cai sagentong masa kumaha Failam yajid maka lamun teu manggihan eta si jalma nu tadi boga sangka aya caitnya nadoro maka ningalian jama yaminan shimalan wa amaman khalapan tingalian ke belah katuk enca hareup katuk tukang tempo katuk enca hareup tukang kitu teh ini stawa mau diu lamun akur lamun rata tempatna lamun rata tempatna tempo ka kenca katu ka mana karep tukang hoso mau di al hadrati wa timarit teri masjid tiatin bahkan ngaus kudu ngahususkeun eta jelema anu tadi teh anu boga nyangka buating aya naon aya cai momodian hadroh karena tempat-tempat anu hejo kene tangkana kudu dihususkeun teh mah dinyaan yanganana tiangan bulan mana ieu tangkalan nu masih kene naon hejo kudu dinyaan yanganana buating aya naon aya liang aya caian atawa wajimait tempat kumpulna manuk bi masjid tiatin kalawan tambah-tambahna hati-hati yang anak kudu lebih hati-hati bisi naon bisi aya lamun di tempat rata kumaha lamun tempatna teu rata wa illam yastawil maudiu maka lamun teu sareng lamun teu rata maudiu tempatna papihi tafsilun maka eta dina jawabanana aya tafsilan in khafa ala nafsi yaumalihi wa in qalla awi ikhtizosi kajil dimaitatin awin kituahi anribkatin awlu diwakin lam talya lam taroddad lagu taroddada lam yajib at-taroddud kieu tafsilanana saperti kieu kebingan mang
lamun tempatna teu rata. Lamun tempatna teu rata, jadi aya naon, aya bukit, aya naon lengkopnya. Lengkop teh bukit lain. Hah? Bukit teh lengkop teh atawa? Aya naik gunung pasir, aya naon bebedengan gitulah. Jadi naik naon, naik turun tempatna. Kumata lamun seperti gitu tempatna tafsirna seperti kieu. In khofa la nafsi lamun manehna sieun ka dirina, lamun yang anu cai ka belah lebak mangkanya surang boting naon mat mau cenah sadarieuan ting boting aja kata naon sok sieun teuing di naon di kerekebnya. Au mali atawa sok sieun di bisi aya naon harta aya anu nyokot. Lamun ninggal lamun yang cai heula boleh kudu ninggalkeun ieu bebarangan di dieu bisa ting aya nu naon aya nu nyokot wa ingkola. Ajan saeutik naon mah hartana mah awiti sosi atawa narima katang tubanan na eta sinyan. Oke maksudna itu sosenanya kajil di maitatin sepertikeun contohna sepertikeun kulit bangke tapi dalah hartana teh kulit naon kulit bangke awing kita hian rokotin atawa sok sieun teuing naon sok sieun teuing pegat ti babaturan pegat teh naon tinggalin kusa ku babaturan lamun yang anu cai tinggalin kusa ku babaturan au rujuk yang tahu sok sieun teuing kaluar naon au khuruj waqtin atawa sieun kaluar bisi kaburu keluar waktu salat nya lamun yangan heula kumaha lamun kitu lam yajib at-taraddud maka teu wajib neangan heula teu wajib bulak-balik neangan naon neangan teh anna adalah khaufa yubiulahu at-tayammum saeu kasieun eta teh matak ngameunangkeun kana tayammum inda tayakunima nalika yakin aya cai fa inda tawahum maula tuh eukeur kupingkeun eukeur yakin aya caina ogenan menang naon menang tayamum kumaha tah yakin aya naon aya cai sabab gitu tuh misalkan di lebak mah naon recet cai bahkan ka kuping gelenterna naon misalkan walungan kilitirna cai teh ka kupingan eta sieun teh lamun urang neang heula cai ka belah lebak wah aya orai gede ngangkaning kacaritakeun geus loba korban kitu tanya. Korban ku orai. Kade tah orai. Ngangkani aya orai. Kadenya. Tah orai atawa suksieun teuing ieu harta aya naon nya nyokot. Yakin cai mah naon? Aya tuh eukeun yakin aya caina ogenan. Lamun boga kasieun seperti kitu menang tayamum cara jelema cicing jero imah we nya jelema cicing jero imah di jero imah na eueun naon eueuh cai erek kudu kaluar deungkeun di luar teh di lawang nyang koyot nya nanggalna teh geus siap wes naon ngaranna teh maung nya arek ngarekep ngadaguan urang kaluar urang lamun kaluar pasti dikerekep naon kumau tanya yakin aya cai di mana di luar lamun keluar matak ruksak matak cilaka eta kan menang naon menang tayamum atuh angot lamun kakarek boga sangkaannya celakeunnya nyabaan tadi Kang Abdul Latif punya nyabaan pas datang ka hiji leuweung asana ieu mah aya cai mah yeuh karek di asana wong ungkul ngan duka jauh duka deket ngan ieu lamun kuring gitu tanya nyangan heula cai ke belah lebak geus pasti urang ge saha kacaritakeun di belah dinya mah aya naon aya maung atau aya buaya atau aya orai gede ya eta boga kasieun kitu atuh beuki naon beuki karek ge boga sangkaan aya naon aya cai heg katambahan ku kasieun sieun madarat ka diri atau sieun harta nyokot atau sieun putus ti baturannya pegat tinggalin kusa ku baturan atawa sok sieun ting beki keluar waktu salat maka eta menang
tayamum baik kadinya. Dua tanya. Nah, tingkah kedua ajang nu musafir anu keur nyanyabaan boga sangkaan aya naon itu cara naon tata cara neangan naon tata cara neangan cai lamun keayaan di tempatna anu naon ngaranna anu terata anu naik turun tempatna teh kumaha lamun teu boga kasieun tadi nah deukeut lah eueuh da teu kacaritakeun eueuh naon eueuh sato galak lah da teu mawa harta nya lah da ku sorangan ieu bising sorangan ge waludeung henteu jeung babatur jeung babaturan empo waktu ahli lakene naon mah waktu mah kumaha tah lamun eueuh kasieun saperti tadi eta mah kudu neangan heula kudu neangan deula wa ilam yahub wajaba alaihi taradud ku dilingan neangan heula ila haddin yalhaquhu gausur lipak ma'amahum alaih ila din nepi ka batasannya laku anu nyusul hukaeta sihad naon gausur lipak minta tulungna pirang-pirang babaturan mama sana perkara humali tu lipak alaihi eta netepan dina itu mamina tasyagulina pirang-pirang katungku bisuglihim ku katungkuan atu siripak wa tafawudi fi aqwalihim kumaha lah nepi ka batasan anu kasusul anu katepi ku menta tulungna babaturan kurang kapaham terus kudu teangan heula lamun teu boga kasieun kudu teangan. Dua tingkah kedua ngabolehkeun aya cai ngan duka jauh duka deket kudu teangan heula eta mah kudu diteangan heula. Tingkah katilu ieu mah yakin aya naonna aya caina yakin aya cai sakulilingan urang teh sakulilingan dewek teh misalnya tah ieu mah wahada lahu salasu maratiba ayat 3 ting katanya ini syukri wallahu a'lam bishawab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin rabbi infa'na bima 'allamtana rabbi faqihna wassana bita'limin antarzuquna wasi'a